Allah muamere hidayah ka jalma nu dolim, di mana jalma nu dolimna teu berupaya karena hayang meunangna hidayah di Allah. Bising ka kieu urang natirkeunana. Wallahu la ya'dil qaumat dolimin. Apa Allah nyebutkeunana muamere hidayah ka jalma nu dolim, ka kaum-kaum nu dolim. Tapi loba nu kaum-kaum nu dolim meunang hidayah. Kaum-kaum nu dolim nu moal dibere hidayah ku Allah teh nu teu berupaya karena hayang meunangna hidayah. Allah muamere seubeuh ka jalma nu hayang seubeuh. Tapi Allah bakal meresebeuh ka jalma nu berupaya hayang seubeuh. Allah moal mere pinter ka jalma nu teu hayang pinter. Allah moal mere ngarti ka jalma nu teu hayang ngarti. Eh jalma na hayang ngarti mah sanajan kondisi abdi teh bodo. Tapi hayang ngarti, wah upayana teh maksimal. Bakal diberengan.